dipilih-pilih aya dina fitrah anu saestuna sejak mohon. Alhamdulillah benten ibu-ibu banyak atas awur-awuran dia anu sawerang benten anu lincah. Alhamdulillah hatur nuhun Bapak biasa di kimonoan heula kan Ibu Eni mohon saparos teu. Tapi mah simbol benten kawawannya kawawan saparos ngakot murangkalih simbol benten sepuh kantos baris naon namina nanggung nanggung kang waler kaina saparos diakot teh imah simbol-simbol teh tong nyaanan bilih nyeri cangkeng bapana kan imah simbol. Biasa bapak maling kepali ditu, bapak na teh paling heula. Contoh rada miring tah. Teh saparos bade diakot. Insyaallah alhamdulillah. Upami nyaanan diakot bapak pasti kena diurut. Alhamdulillah turun bapak hatur nuhun. Ibu oge katuran balik dieu. Nembe parantos ka informasikeun cenah bade aya nu disawer. Terus saya nya tuh geuning. Nih, mangga ieu teh wargi teh aya nu di paling luar, paling lebat sadaya kabagian bapaknya sami kawurkeun. Cekap, sadaja di kawitan, copi pananganna kaluhur sadayana, kaluhurkeun sadayana. Tuh. Seueur siapnya. Siap. Hitungan ka 340. Urang kawurkeun, siap. Lami teuing, Bu. Siap, hitungan katilu ya. Bapaknya siapnya, teteh siap, ibu siap, siap. Hiji, dua, tilu. Tuh, rame. Ya, anu caket nih, ibu, aduh, kepiolaan. So, kayak kene mana? Pak Ustad ngiring orang Pak Ustad. Pak Ustad mah asa diriung ku ibu-ibu hungkul ditinggal teh nya. Ibu-ibu ge sami ngiring ribu dugikeun ka jempol abdi anu ngarawun we. Disangkana artos kecring bener. Alhamdulillah. Ieu anu diawurkeun ayeuna teh mung sekian persenna kanggo.